Sige, pamuno de buwada. Eh! Sabar, dapat. Kayang teh jadi dunungan mah gancang lege kali ya, bus karena sakutnya naon? Lege, naon eh tukar ngaca dok. Sepuluh jelema nu pangorana tah. Aduh. Nya. Nah, biasa. Usah pemayaran ngan 700 jadi uang gitu. Atau? Sibu. Tong dikeprokan dah, lain jempati tas suri. Mulai coba, saya sih coba. Iya. Bolo-bolo sifat Allah. Bisa. Umi bahagia, Cep. Umi Adit bahagia. Oke. Salah
Kiwari geus kumelar putra Pajajarana anyar wawanena sumebaran sajagat raya kawentar alputim putur sabar kasatria anawiwita siliwangi binajar cengi nyamuang kawentar kalpah lawana juru bakti kejuangan lambang kajayaan siliwangi kuturunan wangsit ditutur mubus asmanuhur mancen gawe anuhur nupas kajalan kajabur Bapak ketiga di gajah mana jod? Masih nanya gajah mana? Orang dapur.